dikawitan ku kidu. Dikawitan kula soraah nedah agung sampurasana ka Gusti nulas asih pangraksa sakabeh gerak pangku bakom anu bager kehirap Pak Lurah bakom aya saparakanta itu dan kau kapana awan kapana ilham siloka kugus nu ngelonat tawis bakti ka diri wah kula soyo nadadi mah kiat kena teka tah ieu maya sari grup teh kula nepangkeun engkong ngariksa seni dipapari jalan-jalan gerak-gerak apana ilham anu bager aya apana ilham atuh anu di piridho Gusti jadi silokan yang ngapupuk ngajadi nuhun paku anu dipiridho Gusti apana anu awak dipiridho Gusti abdi nyelena kula kaula tebiti aku dasetan Allah pakumu dengaran cana sagakeun Pak Lurah bakom wilujeng syukri ngapuji ka Gusti anu sifat Rahman Rahim Pak Lurah Jombang anu bagus baturan Pak Lurah Jombang kula di piridho ku Gusti
jeung palurah Bakom nuhun. Ulah ngarempag papagon Bapak lurah manatan Rampag papagon Apana awat haturan. Ulah ngarempag papagon agama dari gama Bapak lurah sepuh anu bageus Aya palurah sepuh wilujeng. hirup hurip jang huripna hirup hurip Rujak kodok-kodok palurah sepuh. huripna amin ya rabbal alamin apal rasa sepuh mugi Gusti